bacai lalo haladim dawala naon tingali we aya melon Asa nyebut melon deh. nya kan itu gul atuh Aing. bisa Aduh, baik aing mah sebelah ka batur we. ngomong-ngomong kamana wae euy kagiatan teh Kegiatan lebaran. Da ka mana aing di imah we nyalik sih. nyalik cik pamajikan dia Lain tuh. ayo hebat teh Nyalik sih belum mau aing. ya nama pangandaran ke Parinu Oh, ngadenge aing na purita. Ayo nama dina lebaran ieu mah mending ngahibur diri we ayeuna mah. Ah, kitu we nama. Pan si lain teh sagedeung dia bakal kawin. Oh, kumaha? Tah si ayeuna dewek rek latihan. Ah, latihan naon euy? Urang ngalagu panganten anyar. Kere sampai mah. Ai dia aing. Siap kah? 1 2 3 prung kanca. Asik. Hai. Joget euy. Poe harita manehna keur bahagia atoe geget pisan punya asa nu duaan Allah dina poe harita manehna keur bahagia tebak doer duduk pisan anjing ngomong asa nu duaan betul tak takut goblok ngari aing geget pisan punya asa nu duaan atuh da bener pisan yo kadinya manten anyar diuk ngarendeng aing menang dangdan goblok direnjeng aduh beli motah ya dok ya dulu la ilaha illallah tempat yang geget pisan punya asa nu duaan dina poe harita manehna keur bahagia tempat yang geget pisan punya asa nu duaan panten anyar diuk ngarendeng geus biasa da ilaharna pada ngagonjak ku salarea
mudah-mudahan sadayana cing panjang wiswananya cing dicaketkeun tina rikanarikina nya cing ditebihkeun kana balaina nya pokona mah cing sagala ditebihkeun we mudah-mudahan palawargi sadayana cing aya dina penangtayungan Allah Subhanahu wa taala kalayan aya ridho di mantenna rupina di simkuring atas nami Tumaritis Cepot de Bodor ngaturkeun rebun nuhun laksa ketika bingahan dicekapkeun dugi ka dieu wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngomong aduh anjing ngomong aing kita teh dadah dadah.